bobogohan 15 bulan jeng sireno kurang bayaran ranang ora ade rupa anak bungsu banar kula salah naon atuh salah salah naon dosa naon dosa naon kurang naon ari akang kurang naon diputuskeun di tengah jalan singkat sebelah hawar hawar menang beja dijodohkeun ku kolotna jeung polisi lalu lintas Kang Wahyu urang cicadas randang ora hade putus cinta Anas kuring goda gade kebrok-brokan barang bere pangaboga hampir beak tesangkarek ditalepak ya tenanau ring oge dah kudu pasrah meureun lain jodona nganomat wae ta ka Kang Wahyu nitip ulah dugi ka dieu nya nyaan abdi teh ka manehna teh Kang Wahyu sok wae boga rumah tangga sing tartib satiasa biasa wae sapertos ngartin dan lalu lintas nitip Kang Wahyu. Bobogohan 15 bulan jeng sireno urang banjaran randang ora hade rupa anak bungsu banar gula salah naon atuh salah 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 naon dosa naon dosa naon kurang naon ari kuring kurang naon diputuskeun di tengah jalan hawar-hawar menang beja dijodohkeun ku kolotna jeung polisi lalu lintas Kang Wahyu kurang cicada putus cinta hilang panas kuring goda gade kebrok-brokan barang bere marukan pangaboga hampir beanya tersangkare di tali pak tos takdir takdir.